hadis kata piti Sayyidina Umar bin Khattab khulafaur rasyidin Amirul Mukminin. Kumaha saur eta Umar bin Khattab rawina anu dikaluarkeun ku Imam Muslim. Pangapunten anu kasuhun. Biji waktos kami sadaya keur ngariung sareng Kanjeng Rasul keur ngariung, isoka keur ngariung. Sareng saha? Kanjeng. Tiba-tiba itolaat tiba-tiba aya hiji pameget. Aya hiji naon? Aya hiji pameget keun bae de malaikat mamancala putra mancala putri ngan ulah boga panteka dan malaikat lalaki ulah boga panteka dan malaikat naon? Awewe kade. Kumaha tiba-tiba keur ngariung sareng Kanjeng Rasul datang hiji eta hiji pamaget anu katawisna eta pamaget teh sadidu baya di siap bodas eces nyeplak bodasna eta wana bodas nyeplak teu katetesan ku satungtung jarum hideung teu nyeplak eta bodas sadidu sawadi sa'ri angguan anu kacida pisan bodasna rambut anu kacida pisan naona hideungna ya robbana anu jadi kaget la yuro alaihi asaru sapat dan dekat tinggal tempat papana bolong-bolong papana sorana dan dekat tinggal jul ujung-ujung ayah di payung saha Kangjeng Rasul dugikeun ka walaya rifuhumina ahadun teu aya saurang oge anu keur ngaliung sareng kami saur Sayyid Umar anu uninga teu aya uninga di mana datangna di mana sumpingna ujug-ujug sok ujug-ujug aya di payuneun saha Kangjeng Rasul tas sumping di payuneun Kanjeng Rasul eta hiji pameget teh nyarandekeun kana tuhurna tapun teu situ urna lututna teh diadegkeun kana tuhur Kanjeng Nabi. Tos adek sarang tuur Kanjeng Nabi teras dua tamparan disimpan dina pingping Kanjeng. Tos kitu kumaha kakara bininya eta pameget nyarios ka Kanjeng Nabi. Kumaha nyariosna? Ya Muhammadu akhbirni anil Islam. Hei Muhammad, pek. Mangga sok cobi gerawarteskeun ka kami tentang Islam. Bejakeun ku anjeun ka kami tentang Islam. Naon ari Islam teh? Pelentung Kangjeng Rasul ngawal al-Islamu antashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Islam teh hiji nekatkeun ku hate, ngayakinkeun ku hate, ngabenerkeun ku hate. Tur ngimankeun ku hate ulah nyaksian jeung ngamanan atas hadat teh nya kirang pas eta teh. Ngayakinkeun ku hate, nekatkeun ku hate, ngabenerkeun ku hate jeung ngayakinkeun tur ngimankeun kunaon? Ku hate yen teu aya deui anu wajib diibadahan angin Gusti Allah. Geus teu gedag ka anginan, teu laas ka hujanan, geus moal bisa digedageun kunaon we. Pateka dan biyen Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusan Gusti Rasul Allah. Dua, waktu qimas sholata Islam teh disajati mengucapkeun dua kalimat syahadat. Waktu qimas sholat tak adegan ku anjen sholat dah bohong jelmaan ngaku Islam tapi teu naon gitu. Waktu tiaz zakat aya zakat nak buru ulah diengke-engke kaluar geuna sabab eta teh amanah jeung hak batur. Opat, watasuma Ramadan puasa dina bulan naon? Ramadan. Watahijjal baita sareng kali mana unggah haji ini stato tak lamun anjeun kawasa ilahi ka itu Baitullah sagilan di mana? Kumaha eta pamangkat anu naros? Sodata bener anjeun Muhammad kitu.